Para mitra sadaya, wilujeng tepang dangu sarang acara matu dongeng enteng pangbeberahmana. Mangjaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nukatunda. Dupi dongeng nujukat nukatunda ku mangjaya teh carios nyambung judulna Dedemit Gunung Warangas karangan Kileksa. Ayeuna nincak bagian ka-73 para mitra. Duh, 73 episode wehnya para wargi teh karaos. Sabada Mang Jaya namatkeun bagian ka-72, ayeuna neraskeun bagian ka-73. Mang Jaya ngaturkeun wilujeng ngadangukeun mugi-mugi dongeng-dongeng ti Mang Jaya official tiasa nyugemakeun etang-etang pangbeberahmana. Aya paribasa mun asa eueuh beungeutan cenah aing mah yeuh ngareupan soal kieu teh cenah kitu para mitra. Asa eueuh beungeutan para mitra. Maksa cereng tujuan teu aya sanes nyata ngarasa era nu kacida era na kitu. Era para mitra kacida pisan erana mun asa eueuh beungeutan cenah aing mah yeuh. Aduh ngareupan soal kieu teh kitu para mitra sadaya. Pedah naon seueur soalna mah. Ieu para mitra kacida erana teh seueur permasalahan-permasalahan anu diharepan ku urang anu nimbulkeun masalah sapertos kitu. Kaca kari paribasana teh para wargi meni asa eueuh beungeutan jeung aing ye. Kacida pisan erana para mitra. Dongeng nu judulna Dedemit Gunung Warangas karangan Kileksa dina bagian ka-73 urang lajengkeun manganyangakeun wilujeng ngadangu. Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Dedemit Gunung Warangas. Ayeuna nincak bagian ka-73. Mangga para mitra, atuh dongeng urang lajengkeun deui etang-etang hiburan bae. Mudah-mudahan ieu dongeng tiasa nyugemakeun nu pamicu lepat mah para mitra bah lemud nuju tarung sareng sirentulnya. Bah mau melemud ngamat siluman, ya siluman naon para wargi sadaya? Siluman ucing, ya siluman ucing, duh, ya siluman ucing, kumang jaya kudu dilawan ku siluman peda, kacucuk, kapereyan kucucuk peda, aduh, kurang teraskin para wargi, etang-etang hiburan pang beberahmana, sumangga wilujeng ngadangukeun. Pang sebel-sebel nak pikeun si Rentul lamun disebutkeun anak siluman. Kari-kari harita teh para mitra bah lemud nyebutkeun ka si Rentul teh anak siluman. Nyao, tapi sia mah lain manusia asli. Manusia bohong deuleuh sia. Manusia mamalihan sia teh anak siluman. Dasar manusia balegung sia. Sok teruskeun sia tarung mun wani mah. Ulah loba ting bacot. Aing mah can sebut perang deuleuh. Cek si Rentul nangtang deui tarung. Bah lemud meni ngaburing ka nafsuna. Ayeuna mah taya kasieun srog maju salengkah serut tubruk ka si Rentul. Akhirna geur galungan silih tonyok silih banting, silih jejak jeung silih titik, silih tampiling jeung silih beubeutkeun tapi si Rentul teu tela kuat. Najan dibuntang banting ge teu ngarasa nyeri jigana teh kuat awakna jiga wajah. Bah lemud ge kaget mangkaning siluman ucing geus baralik. Ari rek ngamat deui moal bisa lantaran riweuh ku tarung. Tungtungna jeleng mundur maksudna merek nyobaan ngamat deui siluman tapi si Rentul nubruk manten. Boro-boro nyamat siluman ngarengap ge ampir teu kaburu. Keur gelut deui leuwih rame. Si Rentul jiga bayangan ngamuk nguwak ngawi kaya ngabinasa ka bah lemud. Tapi bah lemud tetela boga keneh kakuatan. Kuat ngaladenan pangawasa si Rentul. Sedang si Rentul beki gemesin ka musuhna. Lantaran hayang males da puguh manehna geus tilu kali dipaehan ku bah lemud. Ari manehna can kungsi hasil maehan bah lemud. Nu matak tarungna bebeakan. Sakabeh kakuatan dibijilkeun tapi teu kuat ari ngarubuhkeun bah lemud mah. Malah bah lemud geus ngalugas deui bedog. Tuluy dibubat babit nyabetan musuh. Si Rentul ge bisa keneh nyingkahan bedog. Badog pating kolebat teh bisa keneh disingkahkeun atuh dicingcet-cingcetkeun plus plus taya keuneukeuna. Bah lemud meni keuheuleun. Nempo musuh anu linghas teh turuy bae manehna nyerang deui taya eureuna. Sora ngahiung jiga nyiruan kabur. Lila-lila si Rentul kawalahan
mimitina leungeuna kasabat purial getih bijil, cekok kana tarang purial getih ngucur, habek kana dada samrot getih bijil, tungtungna sirentu rumuh, teu kuatin hudang deui tuluy gegerungan nahan kanyeri. Aduh, atuh, ampun lemut, ampun mud, cenah sirentul bari ngagoler tanpa daya. Kolepat pedog kana dada beres ditekenkeun sakaligus, atuh harita keneh barang dicabut teh purial getih meni ngagebor. Panon buncelik tuluy tibalik akhirna mah kerlek sirentul teh ngaleupaskeun nyawa. Sirentul geus opat kali ngalaman paeh harita mah jiga nu leuwih ripuh. Awakna raca dikadekan ku Bah Lemud. Sanggeus ngarasa puas hatena Bah Lemud seuri. Hahaha, puas si ayeuna mah nyaca ku benyit setan teh deuleuh. Sigana moal hudang deuli. Sabab ayeuna raca sia dicaca ku aing. Jeung geura mandog sia ka akhirat. Aing rek balik ka Lemur. Ah, sia mah ngahalangan wae kahirupan aing, sia kurang ajar. Ceuk Bah Lemud bari meresihan bedog. Sup kana sarangkana leos indit teu ngareret deui kana layon sirentul. Angin leutik ngahiliwir manuk piit recet di sarada ngajajapkeun Bah Lemud nu balik bari mawa hate nu bungangang. Bungah nu taya papadana lantaran geus hasil ngelehkeun mangronyo, geus hasil ngabinasa sirentul. Bah Lemud ngagedig bangun gagah beungeut nadanga. Sanggeus Bah Lemud jauh hiuk angin ngagelebug tarik naker seak nebak kana layon sirentul. Sebuk ngajauhan sorana munggah ngaguru. Sukma sirentul jiga aya nu mawa kana jauh ngabelesat ka Gunung Warangas. Kocapkeun di nagara siluman beurit harita Raja Prabu Walanga keureng ngayakeun merbayaksa. Diriung ku sakabeh ponggawa kerajaan. Patih Kijelug jeung si Kampleng katut walapaksa raya kabe. Para punggawa kabe. Anak kaula geus opat kali nemahan pati. Geus opat kali pinanggih jeung ajal. Tapi sukmana ku kaula katempo geus datang deui ka dieu. Jiga namah geus ngarasa boseneun meureun. Saur Kangjeng Raja Prabu Walanga. Bari neuteup kana jauh. Ku anjeuna tos ka sawang yen putrana bakal sumping ka payuneun para punggawa. Sungguhan sanaos abdi ge parantos ningal Kangjeng Raja. Nanging kumaha atuhna tuang putra teh bade dicana ka dieu? Atana pisina gumelar deui. Ki Jelug bangun bingung, manehna kacida melangna ka Rajaan Om. Ceuk Ki Jelug teh paramitra watir bisi lila teuing meunang katunggaraan, tapi Raden Raksa Jagat Can tepi kana titis tulisna. Sanyumponan kana janji pasini pasang subayat. Can bisa Kipati, lantaran anak kaula teh sina ngajaran paeh anu saloba-lobana. Paling saeutik 5 kali. Manehna baheula geus kedal sumpah rek kuat najan kudu paeh 100 kali oge. Nah kitu kasanggupan anak kaula. Ari ayeuna kakara 4 kali can waktuna balik. Sababan anak kaula teh, eta teh anak kaula. Ari ayeuna kakara 4 kali teh, naon teh hartina mah can bisa balik ka bangsa siluman jiga urang. Kudu satia kana janji siluman oge kudu pageuh nyekel sumpah ulah lunca-linci luncat mulang ingkar tina tali gadang. Ulah elehan ku kasangsaraan kitu, kudu nyobaan kasangsaraan model kitu. Waler Prabu Walanga jiga nu tegas sarta tega ka putra, padahal manahna mah langkung watir ka putra. Ngan bae lamun teu dibere warahan anu sakitu beuratna, bisi anakna wangkelang deui, bisi teu nurut kana papatah nu jadi kolotna. Apan hayang jadi manusia teh teu diidinan ari satadina mah. Nanging hawatos Gusti, sakitu mah cekap atuh margi upami sering teuing mah bakal awon balukarna. Bakal nimulkeun kaributan di alam manusia. Abdi hawatos kamang ronyok sareng bojona nu bakal katempuhan. Ki Jelug tetep mere harepan sangkan rajana ngahampura ka putrana. Kaula teh bapana, Jelug. Tentu leuwihnya tapi maksud kaula mah pang nanyokot kaputusan kitu teh lain hartina teu nyaah ka anak. Ieu mah yang ngawarah jeung mere pangajaran. Sangkan jadi panyipuh kana dirina, pamatri kana hatena, keun urang cobaan sakali deui. Lantaran paling seutik kudu 5 kali, mun 5 kali lulus teu arala subaha, teu ngarasa bosen tangtu ku kaula di hampura, sarta rek diangkat jadi Raja Anom di dieu. Saur Kangjeng Raja Daria pisan, sakabeh ponggawa teu aya nu bisa ngahalangan,
Barang kergunem catur kitu kurutak Raden Raksa Jagat Sumping. Sor kapayun brek deku payunan ingkang rama com nyembah meni alu. Bagea Raden, mangalingi sing tenang Raden. Sauramana jiga nu geget naker. Soca melong ka Raden Raksa Jagat. Aduh Kangjeng Rama, abdi ngaraos caak tos opat kali pegat nyawa. Ku abdi karaos nyerina janten manusia. Tetela abot sarta siir dodoja sareng gogoda jadi manusia teh. Aina ku abdi karaos yakin pisan ka sauran ama teh leres. Janten manusia teh henteu gampil. Ama hapunten abdi ama. Dihampura pisan Raden. Tapi wayahna ulawa kahayang balik ka nagara. Sabab hidup teh kudu nyumponan heula janji pas ini pasang subaya. Paling saeutik hidup kudu ngalaman paeh 5 kali. Mun geus 5 kali kakara ama bisa narima kana kadatangan hidup. Sakitu ge hampang keun. Sabab menurutkeun kana janji hidup mah ti heula leuwih berat. Apan bareto hidup teh geus kedal janji. Yen rek sanggup jadi manusia najan kudu ngalaman paeh 100 kali oge. Lainnya kakara 4 kali. Tapi hidup geus hampir beak harapan. Kumaha karasana ari jadi manusia? Coba amak menta jawaban jujur. Sauramana bari neuteup ngarenya Raden Raksa Jagat. Anjeuna emut kana sumpah baheula barang inget nepi kapal bahdinya. Meni ngarenya manehna teu reuwas. Hapunten Kangjeng Rama jisim abdi rumaos takabur. Tos kedal sumpah nu teu dibarengan ku kasadaran. Abdi riweuh janten manusia margi seueur pisan gogodana. Nyerina ka bina-bina. Ngalaman maot nu loba 4 kali teh kalintang abotna. Numawi abdi nedah dihapunten ka Kangjeng Rama, rehna jisim abdi ti payun tos suaban. Somong sareng takabur, tos ngedalkeun sumpah teu karana dipikir heula. Rumaos kajurung ku nafsu. Ngumar amarah. Dah kitu ama repot karaosna ka diri abdi. Walon Raden Raksa Jagat estu sajujur-jujurna pisan, sabab karasa balukarna lamun teu nurut kana jadi kolot. Deudeuh teuing kasep anak ama. Keun bae sing sabar. Perkara kasalahan mah dihampura pisan ku ama oge. Tapi perkara hayang balik mah ulah ari sabab can lulus dina ngajalankeun pancen hirup. Ayeuna mah beral gerak balik deui ka alam manusia. Waruga hidup masih keneh lengkep. Ama sanggup ngomean deui wayahna sakali deui. Sing sabar jeung sing tawakal. Jeung deui sing nyaah ka kolot hidup di alam manusia. Sabab ku ama katempo yen mangronyok jeung biru hati. Kacida nyaahunana ka hidup. Saur Prabu Walanga jiga nu ngajujurung. Lain tega kaputra ngan kudu kuat nyekal pamadegan komode hiji raja mah kudu leuwih kuat. Unyuk sumangga ama. Jisim abdi sejang ngiringan sadayana timbalan Kangjeng Rama sejadi estokeun pisan. Permios ama. Cong Raden Raksa Jagat nyembah. Kusakumna para ponggawa disaksian bangun watireun pisan. Beral geramiang kasep anak ama ku ama moal burung ditalingakeun. Kalayan mawa hate nurel sing pating serbelak. Raden Raksa Jagat undur ti payuneun Kangjeng Raja. Leos init balik deui ka alam manusia kudu nyumponan janji sakali deui. Ari para penggawa tayanu nyarita. Marlong wae ngajajapkeun ku paneuteup. Kabeh ngaduakeun sangkan Raja Anom lulus ujian. Ari Prameswari meni ngecelakeun cimata teu tega ninggal putrana nu nanangan tunggara. Tapi tewantun ngahalangan kana pangersana Ramana, da tujuan namah memang hade pikeun ngawarah nu janten putra. Kocapkeun para mitra sadaya, si rentul harita teh layona ngagoler keneh can aya nu manggihan. Lantaran taya jalma nu wani ngulampreng ka ayan di sawah kacida mata keungna, tiiseun jeung geuman asaloba siluman jeung nu balawiri di dinya. Padahal mah panon poe keur meujehna manceran. Panasna meni moreret layon sirentul ngacepat di sawah daya nu malire. Delila antarana gerung aya angin meni ngaguru. Sora seah mata keung, jalma-jalma urang lemur pating rarenyag. Lantaran angin teh ngaliwatna ka lemur, terus nyewuk ka sawah nu aya layon sirentul. Akhirna hiuk nebah kana layon sirentul. Kerejat sirentul hudang deui, tuluy diuk bari gigisik jiga nu lulungu. Panuan burahai berem ari tetempuan can pati waras.
Si Libir aya angin nebak kana beuteungna, heuh kana beungeutna. Karasana seger matak jagjag. Ari angin nu ngaguruh beuki lila beuki jauh, akhirna mah ngiles teu kadenge deui. Jung sireunteul nangtung koloyong ka sisi kotakan, muruk kana galeng hanapeun tangkal cau. Gek diuk bangun lungse, didinya mah rada tiis manis seger. Ditiupan ku angin leutik, ari daun pare pating arulang katebak angin, manuk piit recet di sarada matak waas. Mana ari si lemudnya? Indi kamana ari siluman ucing? Nabaralik tol kumaha nya? Tela aing eleh jajaten make jeung rubuh pantar si lemud. Tapi aya keneh waktu pikeun malas pati sia. Indi mangsa mah sia pasti aing bakal modaran si lemud sia. Rumahnya can kojor aing moal tenang deui cicing di imah ge. Harunya ka bapa diganggu bae. Cek si rentul bari ngomong sorangan. Tuluy rara treret nempuan pare nu aya di sawah. Manuk teh ari keur panas mah eueuh nu ngaruksak pare. Sigana mah cari cingwe dina dahan kai bari niis. Lila-lila para mitra sadaya si rentul ngarasa kesel. Jeung inget ka indung bapana. Jung nangtung ret kana koja nu dieusi sangu tetela ngagoler keneh dina urutna. Can aya nu ngaganggu lantaran mangronyok di tekung si dahar heula. Barang nempo sangu dumadakan beuteung si rentul ngarasa lapar. Tuluy nyampeurkeun kana koja nu dieusina dikaluarkeun. Brak dahar jiga nu senang pisan. Ngadeluk bari diuk dina galeng hanapeun rungkun cau. Ditiupan ku angin leutik nu ngahiliwir. Sanggeus rengse dahar kakara balik ka lemburna. Bari mawahate anu harita teh para mitra keuheul lantaran can hasil ngarubuhkeun musuhna. Malah mah kalah manehna nu rubuh dua kali. Para mitra sadaya kocapkeun wanci asar si rentul geus tepi ka imahna. Kasampak teh bapana jeung indungna keur dariuk ditepas bari ngaropi kulu besi kinangka. Barang jol anakna datang teh duanana meni curinghap bungaheun. Tah geuning Ujang geus datang. Kumaha si lemud teh Jang? Bapa meni reuwas lah bisi Ujang meunang kacilakaan we. Ceuk mangronyok bari melong ka si rentul gek si rentul diuk bari nuna koja. Heuh, Jang kumaha si lemud teh? Bejana Ujang gelutna cenah. Bener Ujang teh gelut jeung bah lemud. Mamah meni gagabegahan sieun Ujang cilaka. Da eta bapana kalah kabalik geuninganan aya kadua nulungan. Hi. Apaan akang teh ditulungan ku anak da bungku geus ripu mun akang diditukeun mah meureun we geus kana patina. Kuna selempang mah kitu deh ka bapa. Si lemud kabur ka lemurna ari siluman ucing baralik ka nagarana. Hanya akal we. Siluman siroge teh anu kuat tarung kabeh kalabur nu paburencay, Pa. Cek si rentul bari pepeta. Manehna jiga nu reueus lantaran geus hasil ngalawan bah lemud sedengkeun manehna tetep waras taya tana-tana cacat. Kitu syukur atuh Ujang lah. Mun kitu mah si lemud teh handap keneh elmuna. Mana hanya kalah ya bapa teh tadi teh kateter. Najan kulit lihat ge. Tetep ripu lantaran tanaga bapa teh beak. Untung kabur datang Ujang. Mun teu bakal cilaka we da eta tu siluman ucing meni ngaleut. Aya ratusna. Hihi. Kakara urang abah-abah mah nempo nu kitu teh. Nu sakitu lobana Jang. Ceuk mangronyok jiga nu baluas. Si rentul ngan ukur seuri leutik. Ari si lemud kumaha cenah kira-kira na Ujang? Bakal ngajorag deui atawa moal ka dieu? Kade lah sing waspada bisi ngabohongan deui. Sapamun kitu lalakona. Anu tadi teh tetela si lemud teh lain pibarayaeun, moal beunang dielingan. Kalah ka beuki maceuh beuki dia teh geuninganan. Sigan mah unggal poe teh oleh mikiran ka gorengan we nya mikiran piributeun. Kada sing ati-ating ke mah Ujang nya. Ceuk Bihati melangeun pisan ka anakna. Sok sieun anakna pinanggih balai. Manehna can nyahueun yen si rentul teh geus ngalaman opat kali dicabut nyawa. Ya muga-muga we sing aman ayeuna mah Ujang lah. Ulah kajadian nu matak salempang perkara si lemud malah urang dagoan we saterusna narek kumaha cenah tuh manehna teh. Jung geura maneh heula ka ditu Jang. Geus mani urang dalahar jeung bapa. Bapa teh yang dahar ngariung ieu teh awas. Asa waas mun ngariung teh. Jeung deui itung-itung pakawulan we lah pedah tas meunang tarung. Moapa adanya tuh meni hareudang, Pa. Ieu teh lah hayang mani ngaras seger. Teh atuh sadiakeun sanguna mah nya. Bade karesep uing ulah kaliwat, supan daun walu jeung sambal loncom nya. Ceuk si rentul nangtung. Sambal oncom nya para mitra. Sambal dage ngan oncom yo para wargi sadaya.
Urang sadiakeun tong salempang da loba nu kitu mah. Bihati buru-buru asup ka jero imah tuluy nyadiakeun sangu jeung lalabuhna. Si Rentul ngaleos rek mandi heula ka pancuran. Mang Ronyok ngajentul keneh sorangan leungeun ngar harita teh para mitra. Mesekan si Kinangka terus dihuapkeun hiji-hiji bangun tenang pisan. Ari pikiran kumalayang kanu jauh. Betrus ras ka jaman geus kaliwat malah tadi ge kajadian ge kasawang deui. Betreuwas kareureuhnakeun. Lamun teu kaburu ku anak tangtu aing bakal kaboyong ku musuh yeuh. Sabab tadi teh awak aing mani geus asa pasiksak dibuntang banting. Tulang mani asa parotong. Najan kulit teu teurak ge ku bedog. Keukeuh wae aya tanaga beak maripuh beak napas. Tapi heran ti mana si Lemud meunang ajian anyarnya. Jeung ti saha wawuh ka ucing siluman ucing sagala. Beuh, cilaka ari wawuh jeung ucing mah. Sabab kuat jeung gagah sakti seroge eleh ku ucing. Atuh komo lamun beurit cigana mangan karing ngarontokan we hiji. Lawang aing yeuh. Cek hate Mang Ronyok bangun usieun. Lantaran keueung ngadenge Bah Lemud anu muhit ka siluman ucing jeung deui geus kasaksian kakuatanana. Hate Mang Ronyok sasebelakan jajantung teu boleh ratug jiga nu tutunggulan. Sakapeung sok gegebegan kawas nu meunang kareuwas. Ari beungeut Bah Lemud kokolebatan bae sakapeung sok katempo beungeut si Kampleng nu geus tilila taranemongan. Beuki reuwaseun nebang Ronyok teh pipikiranana henteu tenang. Nah, make kudu loba pikiran segala rupa kumaderna we, naon oge bari noge lah. Naon sababna make kudu sieun ku si Lemud? Ah, boro-boro nu muhit ka siluman ucing, najan ka siluman gajah ge tayah halanganna lah. Soal pati mah daya nu ngatur atuh. Jodoh pakti bajat cilaka panurus siap pangeran. Aing mah teu rumah sasaraka. Rek pae sore atawa isuk ge lah. Teu keueung teu hariwang ari dikeresakeun ku Gusti nu Maha Suci mah. Perkara si Lemud mah kumajona ya barina oge lah. Cek Mang Ronyok akhirna mah pasrah. Sadrah sanggeus ngarasa pasrah kitu mah hatena ngarasa tenang deui. Jajantung henteu ratug bae. Keur kitu kurunyung anakna datang si Rentul geus beres mani. Tuluy disalin ku baju nu bersih. Sanggeus sagala sarupana tarapti berak dalahar ngariung bala kecerakan. Meni paronyo da puguh tas cape. Komo Mang Ronyok jeung si Rentul madaharna jiga nu ngeunah naker. Ngalimet jiga nu poho kana sagala rupa. Sanggeus beres dalahar kula warga Mang Ronyok ngarobrol deui di tepas hareup nyawalakeun urusan Bah Lemud tea. Lantaran tetep jadi bahan pamikiran pikeun Mang Ronyok mah, komo deui kanyahoan jahatna sarta geus kanyahoan belangna geus muhit ka siluman ucing. Kocapkeun para mitra Bah Lemud, tadi teba sabalik ti sawah meninga gedig muru ka lemburan lungkur. Kesa ngucur meni juuh tapi hatena lugina, lantaran geus hasil ngelehkeun musuhna. Nupang sugemana mah geus hasil mateni si Rentul nepi ka dua kali. Ieu teh mangrupa ka bungah pikeun Bah Lemud, sanggeus ngaliwatan sawah srog ka jalan satapak. Tuluy nanyak bangun lungse napas meninga hegak, antukna jol ka lembur luhur. Tului muruk ka imahna ka sampak tebi ebah jeung anakna keur dariuk dina golodog. Atuh nuduaan teh meni curing hak lantaran nempo tarang Bah Lemud anu deuang tapak bedog. Eleuh, nakunaon abah? Eta taar meni deuang kitu. Tas gelut sigana masih abah teh meureunnya. Nah tu pagawean teh gelut jeung gelut bae. Nah teu kapok sakitu rek pada maehan yeuh. Ceuk bi ebah jiga nu nganahanaha. Lantaran geus minang pisan empo salakina meunang tatu. Tapi Bah Lemud can waka ngajawab kalah kacat unggah ka tepas. Gek diuk dina korsi jiga nu tenang naker pok nyarita ka anakna. Nyai, cing minta cain teh ka dieu abah hayang nginum. Mang abah, Nyi Uma teu talangke tuluy ngaleos ka dapur rek nyoko cain teh. Teulila geus balik deui saur nyuguhkeun cai ka bapana. Malah ditamahan ku beuleum sampeu sagelempeng. Bah Lemud can waka cumarita regot nginum heula. Geus kitu ngadahar beuleum sampeu meni ngalimet da puguh lapar. Atuh da puguh we para mitra sampeu-sampeu maneh hotea atuh. Sedeng Bi Ebah jeung Nyi Uma dariuk dina korsi sejena narempokeun Bah Lemud nu ngucur ku kesang. Sarta boga tatu dina tarangna, urut kakade ku bedog basa keur gelut tea. Sanggeus radalila kakara Bah Lemud ngamimitian muka carita.
Manehna terus terang ngabejakeun pangalamanana nyaritakeun urusan tarung jeung Mang Ronyok ka Tut Sireunteul. Eba, oge umah ulah kaget lamun abah balik bari mawa datu. Ari nu jadi sababna abah teh tas gelut tadi teh. Malah-malahin gelut nu lalawara abah teh kasebut perang we nu kacida ramena. Lantaran perang campuh, rame jeung pibahayaeun babakuna mah. Bah Lemud ngarandeg heula nyaritana. Bi Ebah jeung Nyi Uma karageteun lantaran Bah Lemud nyebutkeun perang campuh. Ari perang campuh teh teu kedah lobaan atuh bah, tapi abah mangung sorangan ngacampuh jeung saha sateu kaharti. Ceuk Nyi Uma jiga nu panasaran. Panon melong kada beungeut bapana. Bener Nyai. Perang campuh malobaan dari hiji lawan hiji mah ngaranna ge tarung padutunggalan. Ari abah malobaan sabab araraya ratusna. Lobana teh teu kabilang ku abah teh. Sabab kieu tadi abah teh gelut jeung si Ronyok. Tapi teu bisa ngarubuhkeun ka baksa abah teh ngadatangkeun prajurit ti nagara siluman ucing. Ana burudul teh ratusan ucing datang maksudna teh sina ngagegenyang si Ronyok. Tapi hanya akal si Ronyok teh boga ilmu siluman. Manehna ngonang siluman sero atuh burudul ratusan sero datang. Tungtungna geur perang meni campuh. Ratusan ucing jeung ratusan sero. Ari abah tetep ngalawan si Ronyok. Pati sero jeung pati ucing. Perang campuh da kitu. Kajadian perang teh nu matak disebutkeun perang campuh we. Tah ieu batina ieu. Bah Lemud bari ngusap tarang nanu tatu. Ngan bae teu parna sabab kapangaruhan ku siluman ucing. Bah Lemud kuat awakna ngan teu weduk jiga Mang Ronyok atuh boga tatu sakitu mah teu ripuh-ripuh teuing. Di Ebah sabada manehna ngadenge katerangan ti salakina nyaeta Bah Lemud. Harita tuluy nyarita. Oh kitu kalakuan abah teh, terus kumaha tu nasibna Mang Ronyok? Saha nu unggul jeung saha nu elehna? Jeung di mana tarungna di Ebah? Cek Bi Ebah jiga nu kurang panuju. Lantaran salakina ngan ngagugulukeun anu kitu bae. Ari perangna mah di sawah nu aya kalereun Cilangkap. Ari nu eleh mah si Ronyok jeung anakna sedengkeun unggul tang tue abah. Lantaran geus hasil modaran anak si Ronyok. Dicacang ku abah manehna teh. Uluh, maehan jalma abah teh. Kumaha mun aya nu nangkep ke tang tu abah bakal dihukum meureun. Pasti abah unggah balewat tangan. Naga gabah teuing atuh abah. Komo nu dipaehanana budak mah tang tu abah teh leuwih beurat hukumanana. Wah, kumaha abah we keun bae da moal aya nu wani newak. Moal aya nu wani ngahukum ka abah mah. Sabab abah boga pamuntangan. Abah boga sobat bangsa siluman nu ngagege di pasir meong eta da. Temal Bah Lemud tenang naker. Jiga nages taya ka era rusiah dirina dibejakeun ka anak jeung pamajikanana. Puguh nu duaan meni carolohok kageuteun. Heuh. Tetela abah teh geus leuwih tisasar sabab geus haban we muhit ka siluman. Timimiti siluman oray, siluman beurit, ayeuna siluman ucing. Engke rek kana siluman naon deui abah? Ah, daya kasieun abah teh apan muhit ka siluman teh sok aya saratna. Sok aya tebusanana. Kumaha lamun ngabahayakeun kana jiwa kuring atawa si Nyai? Kuring mah teh suka lamun disewakeun ka siluman. Moal kuring ngamari do barina oge. Ceuk Bi Ebah kawas nu geus ngarti. Hatena dumadakan maras mirisieun dijieun wadal siluman sabab tangtu Bah Lemud bakal ditagih ku siluman uci. Wah, nah bet mikiran nu kitu badut. Moal-moal ngawadalkeun aib Ebah jeung anak abah mah. Apaan matak ngajalankeun kieu ge pikeun ngabelaan anak jeung pamajikan abah teh. Piraku mah kerek disebakeun sagala rupa. Moal atuh mah moal. Moanya Nyi Uma disebakeun. Moanya Ebah pamajikan abah disebakeun ka siluman. Moal. Ceuk Bah Lemud jiga nu gugu. Hatena geus ngageter bisi jadi kanyataan. Lantaran memang geus aya janji ti Prabu Ragas. Ngan bae teu dibejakeun ari ka Bi Ebah mah disidem wae dina hate. Ari maksud Bah Lemud rek neangan jalma sejen pikeun caosna. Moal nyebakeun kulawargana. Kade ulah jiwa kuring bah da kuring mah resep keneh hirup. Jeung deui teu rido wae ku rupae kasarad mah ka nagara siluman. Ceuk Nyi Uma milu nyarita. Manehna ge curiga ka bapana bisi ngawadalkeun. Nih, naha make boga pikiran kitu?
Apaan abah mamual tega kanu jadi anak? Sebab anak jeung pamajikan teh apaan bebela-belaanun abah? Pira kurek disebakeun ka siluman? Moal kitu abah masing percaya ka abah mah. Bah Lemud menikekepehan da memang moal nyebakeun anakna sabab teu tega. Jep nuduaan jempe pi ebah jeung Nyi Uma teu ngomong deui. Ari Bah Lemud terus bae ngomong ngalelemu hate kulawargana. Sangkan ulah salempang jeung Hariwang. Lila pisan ngomong nak menisagala dicaritakeun. Bakat ku hayang nyenangkeun kana hate anak jeung pamajikan. Akhirna mah nuduaan ngarasa yakin yen Bah Lemud teh moal nyebakeun kulawargana ka siluman. Tuluy marani katampian ari Bah Lemud mah asup ka kamar pamujaan. Di kamar pamujaan manehna ngedalkeun eusi hatena nu ngarasa bunga. Ku ayana maksud manehna hasil lantaran dibantu ku siluman ucing. Saterusna Bah Lemud janji rek nyumponan caosan sataun siji ku hiji nyawa jalma. Kacaturkeun para mitra peutingna, harita teh kirawan ciliwat isa. Bah Lemud jeung Bi Ebah geus arasup ka kamarna rek sarare. Nanyi Uma masih keneh diuk di tengah imah, ngadeluk we ngaputan baju paranti ka kebon. Hatuh namalan anu saroe ari kaayaan kacida mata keungna. Peuting eta karasa geueuman jeung pikasieuneun. Meni sepi matak teu betah. Nyi Uma ge teu jongjon di diukna. Sakapeung sok luak liuk bae jiga aya nu diteangan. Lantaran ceuk tetempuanana asa aya nu pating rarigig di imahna. Asa aya nu leuleumpangan di tengah imah, tapi ari direret tara aya naon-naon. Di luar meni tiiseun, tiis jempling rehe comrek nu kadengengan sora jangkrik jeung cicir. Angin leutik ngahiliwir nebak dangdaunan, sedengkeun langit kacida angkeubna jiga rek hujan gede. Tapi taya nu murag, bentang taya nu temong. Atuh kaayaan teh poek kabina-bina meni teu katempo curug-curug acan. Beuki peuting beuki poek kaayaan beuki tiiseun. Ari Nyi Uma jiga teu aya pitunuheun najan pagaweanana geus beres oge. Ngajentul di tengah imah. Bari ngalamun jiga nu jauh panineungan. Baterus ras kana pangalaman anu geus kaliwat. Inget keneh basa manehna dikerem di jero lomari ku bapana. Asa karasa deui eungapna. Daharita Nyi Uma geus boga ingetan. Baluas mun inget kana mangsa harita teh. Jeung di mata ketir we sabab si abah sok nginum ngingu we siluman. Ari eunah kalah kamu nyungka ucing. Na geus lieur atawa kumaha abah teh nya. Beuki kolot teh kalah beuki ngaco we. Teu aya pisan elingna. Ampun teuing na teh, meni keung-keung teuing aya naon atuh peuting ieu teh nya. Ceuk Nyi Uma ngomong lalaunan. Terus luak liuk nempoan kaayaan di jero imah. Tapi tetep siga tadi teu aya nu matak sieun. Apunten. Hanya eta teu aya nu matak. Apunten. Upami diliuk mah teu aya nu matak sieun ngan lamun tungkul sok loba tetempoan jigana teh di imah loba nu leuleumpangan pating rarigig matakeun. Nepi ka jam sawala sapenting mah Nyi Uma masih keneh diuk canukul dina korsi. Beuki peuting kalah ka beuki sieun keung jeung geueuman. Sedengkeun pitunuheun henteu aya rek asup ka kamar kalah kaleuwih keung. Sedengkeun Bah Lemud jeung Bi Ebah mah geus lila sare meni tibra. Kerek nyegrek kadenge pating salegor. Barangkeur ngajentul kitu Nyi Uma ngarenyag lantaran di luar kadenge sora ucing meni gorgar jiga pasea. Sora matakna mahan keung jeung geueuman. Sora ucing teh tarik jiga nu ngahaja nyingsieunan. Patemalan loba pisan tuluy disusul kunu pating galebrug di para. Mung hanya kalau waktosna kabujeng seher.